Syekh Sultan para bapak, ibu, pemuda, hadirin saudari-saudara kaum muslimin kaum muslimat, pimpinan duai pada mencapai acara di negara pengawas adoptif, yakni cara dakwah Islamiyah insyaallah akan semakin mengenal sadayana pakasa Ustaz Syamsul Wahid waktu di dalam tempat yang satu lalu hormatan sebagai jabatan angkatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukurillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa sunnatahu min yaumina hadha ila yaumil qiyamah. Tabarukan bidu'a Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wa hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li ummahatina wa li azwajina wa li zawjatina wa li dhurriyyatina wa li masyayikhina wa liman ahsana ilaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil mubin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Ayat Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun, para jamaah anu sami-sami nempat hadir dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Langkung tikayu semangga orang sasana menjadikan puja beserta puji ka Allah Rabbul Izzati anu mana alhamdulillah dina waktu anu mulia ieu urang sadaya biasa ngariung turun dina raraga ngalaksanakeun kewajiban kewajiban. Mudah-mudahan kumpul ngariung urang sadaya di ieu tempat sing ngajakeun hiji wasilah cukang lantaran bungsurna rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rahmat sinarang salam mudah-mudahan Allah limpahkeun ka Nabi urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, ka para sahabat, tabi'in atau tabi'in, kudu urang sadaya menjadi umatnya. Mudah-mudahan jaga di alam akhirat diangkat umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para sadere pemuda anu sami-sami nakap hadir dimuliakeun ku Allah. Sadrajat simagi ngalajengkeun kana pangaosan langkung tikayu mundur lagi hapunten dina sabudaya ing kalapatan kasalahan agung alif badil batin. Mudah-mudahan para pemuda pada khususna umumna anu sami-sami nakap hadir di tempat sing biasa ngahapunten kana kalapatan simagi. Innallaha rukana ya dosa dosa takwa terkait sinar simati insyaallah kusimati dibebaskeun. Mudah-mudahan urang sadaya ku Gusti Allah sing dijadikeun jalmi-jalmi anu bahagia dunia bahagia akhirat. Amin ya Allah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala ngadaun dina Al-Qur'an ya ayyuhalladzina eling-eling jalma-jalma amanu jalma teh amanu nutur iman kudu eling aranjeun babe kasaha Allah ka Gusti Allah
dikron kasiro halayan eling anuloba. Jadi saur Allah marane kabeh kudu loba eling ka Allah. Dikir ka Allah, hari dikir teh eling pemuda. Mantakan urang daek ngarim bengkulu di majelis teh areling. Dalam bentuk areling mah mau daek ngaji pemuda. Lang-lang jalan. Ayo. Namun upami ditingali masalah dikir, tangkos ali dikir teh bahasa umum. Namun ang afdol dikir teh la ilaha illallah. Tapi seluruh jiwa raga orang dimimiti aina tiluhur sausap rambut tihanap sausap dampal sadayakna angga hota badan orang biasa diamal dikir. Kurang di pasian akal kukus Allah dipakai tapakur dikir kene ya berarti. Jadi pemuda ya leos kalau teh lain saukur ayeuna urang kuing-kuingan teu para hungkul reka mana? Reka lalu rek naon rek tapakur. Tapakur. At-tapakur sa'atan pangkayatinya tapakur sajam samenit eta leuwih hade daripada salat-salat 10 rakaat. Pemuda leos ka Cibuni mau usul reka mana? Rek tapakur urang. Akal orang di amal napakuran dadamelan Allah di amal napakuran mikiran ngemutan sadayana ciptaan Allah ya dikir kene Allah masihan panangan dipakai dikir kumaha carana pakai ngepel masjid pemuda dipakai nyuguhan anu minuan dipakai ngumahan naonde ngumahan gelas urut minuan dikir kene pokoknya masahan teror perkara anu sakirana akur jeung parendahan Allah jeung Rasulna eta dikir. Nah, sampean bisa dipakai dikir bisa lengkahkeun kana tempat anu dipikari ku Gusti Allah di antara nama jenis taklim pemuda. Alhamdulillah kang yadinya ditingali teh pemuda-pemudi pemuda-pemuda mobilnya pakaiannya kompak mewah ini dan berbagai. Aya dina grup aspal sana. Oh, sanggup. Aya teh Masya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mudah-mudahan istiqomah di kapoe kiamat. Amin ya Allah ya Allah. Alhamdulillah. Ya mudah-mudahan. Ya orang ngalengkahkeun dua sampean, ngepatkeun dua panangan, nyiapkeun ayeuna soca sareng pangrung sareng akal hate urang tujuanana dongkap ka majelis taklim teh aya sanes tujuanana zikir eling ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Malah dina kitab Irsyadul Ibad aya hiji bab nyaritakeun tentang zikir di waktu isuk pagi, aya zikir di waktu sore. Ayanya kumaha akhraja Ahmadu an Abdurrahman bin Ghanam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala qabla ayyam sharifa wa yasna rijlaihi min sholatil maghribi wa subhi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kata lama la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ketika datang waktu subuh, beres netepan subuh, beres netepan maghrib, ieu sampean urang ulah waka dilengkahkeun ulah waka init. Kang Yadi, samemeh maca heula la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Beres netepan maghrib, beres netepan subuh, baca eta sabaraha balikan? 10 balikan. Maka ketika orang daek macakeun eta bacaan la ilaha illallah sareng saterasna, beres netepan subuh, beres netepan subuh sareng maghrib, seueurna 10 wangsulan, maka sabacaan sabalikanana teh Kang Yadi bakal dituliskeun naon 10 kasaean.
La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sabalikan dituliskeun 10 kahadean ku Gusti Allah. Urang hayang salat 10 rakaat mah wegah, mangga hayang sedekah 100.000 hese. Komo keur zaman corona kieu mah Kang Yandi. Geus baca eta beres mati baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca 10 wangsulan. Sawangsulanana maka dituliskeun ku Gusti Allah 10 kahadean. Lalu 10 balikan berarti 10 kali hiji sabaraha ini? 100 ya. Hiji dibaros ku sabalikan dituliskeun 10 kahadean. Lalu 10 kahadean teh geus 100 kahadean dicatat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta teh saberes salat maghrib atawa subuh. Kumaha aja lamun geus setiap salat atuh langkung hade Kang Yandi. Ieu madina pada wegahna bisi wegah unggal waktunya waktu salat beres salat. Atunya maghrib jeung subuh nya. Baca 10 wangsulan hiji bakal ditulis dicatat 10 kahadean wa maha anhu asyra sayyiatin 10 kaawonan bakal dilebur ku Gusti Allah. Sapoe tadi urang ngadamel kaawonan, ngadamel kasalahan, ngadamel dosa, nyieun dosa jeung sagala rupana, nyieun dosa 10 maka bakal dihapus ku sabalikan eta. Dosa bibir, dosa panon, irung, ceuli, hate, Kang Yandi, leungeun sampean tadi hapus 10 kata gorengan. 10 kasaean dicatat, 10 kaawonan dilebur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa rufi'a lahu asra darajatin 10 derajat ditingkatkeun ku Gusti Allah. 10 kasaean dicatat, 10 kasalahan dihampura, 10 derajat ditingkatkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sugan atuh ayeuna pangkatna jadi RT, tahun hareup Kang Yani jadi presiden gantian Jokowi. Nah, makanya ayeuna pemuda ayeuna jadi panitia sugan atuh jadi panitia kurban atuh sugan we mah jadi panitia pambadaga naon we. Jadi lamun urang daek mah macakeun la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kasaean dicatat, 10 kasalahan, 10 dosa dihampura, 10 derajat ditingkatkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa kana lahu hirzan min kulli makruhin. Terus ieu la ilaha illallah jeung saterasna teh bisa ngaraksa ngajaga tina sakabeh perkara nu teu dipikaharep. Bisa ngaraksa ngajaga kana sakabeh perkara nu teu dipikaharep kurang, nu dipikasieun, nu dipikamelang, nu dipikakeun kurang bakal diraksa kidinya. Yo. Kang pecut musuh mobil pecut. Ya. Pecut. Subuh nangke beres salat subuh baca 10 balikan. Ketika orang beres salat atawa arek ingin gawe baca 10 wangsulan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bisi urang ditakdirkeun ku Gusti Allah rek cilaka memehna urang maca heula eta diraksa ku Gusti Allah. Bisi urang aya kapegung naonna di jalan rek papanggih jeung polisi aya rajaan corona misalkan di Cianjur Kang Pecut loh. Aya rajaan jelema goreng misalkan ya. Aya jelema goreng. Beda jeung polisi di masa kaset bercahaya pamunteuna. Getong maca mikirna. Diraksa bakal diraksa dijaga tina sakabeh perkara nu teu dipikahayang, nu dipikamelang, nu dipikasieun dipikakeun bakal diraksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pemuda arek nemak awewe, arek nanyaan, deui sieun ditolak aing. Memeh ini teh tah, mun mobil teh mobil atawa motor memeh ini teh baca heula bismillah 11 wangsulan.
Al-Mustaqim 11, ayat kursi 11, ulu 10 balikan pemuda. Baca we la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca we eta 10 wangsulan insyaallah moal ditolak. Kunaon cenah geuningan geus maca itu ieu ditolak keneh anggeul eta mah geus qoro jeung qadar Allah ya. Nasib eta mah nasib. Saya ari geus sekarang nasib mah bupatna. Masya Allah. Wahirzan minas syaitonir rajim, jeung bakal jadi pangraksa tina setan anu terfutuh. Bang setan teh aya setan bungkeulkannya, aya setan anu katempo, aya setan anu katempo di anu kumaha anu suci Allah dina surat An-Nas ya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Jadi setan bungkeulkan mah jelema anu nyarang ini anu nyarang kana kahadean. Nu ngagogoreng kana kahadean, nu nyarang urang rek ngalakukeun kahadean tah eta teh setan bungkeulkan kitu teh. Saha we pamajikan urangan maju we kaya lima. Setan bungkeulkan baca lamun pamajikan keur manyun, pamajikan urang atawa kabogo urang pemudangan hayo eneng terewelan wayahna Kang. Lamun AA hayang kawin kaneng mah kudu boga mas kawin 50 gram duit 100 juta. Baca we la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Insyaallah patah we. Mun masih kene tong diteruskeun pemuda kitu mah hese. Insyaallah. Eta we isu baca etanya baca urang saapos netepan maghrib teh alam urang kan biasana Kang Haji Jaya diurang kan sok aya wiridan nya di dieu geurang eta lamun geus salat maghrib ye jamaah sok nepikeun ka beres tara. Assalamualaikum qabla taqubu, assalamualaikum qabla tencak. Ketika urang maca Allahumma ajirna minan nar teh nya geus areueuh gitu kan. Kan? Eta urangnya beres netepan teh nya aurat-aurat anu maksur nya anu sok dipilampah ku para ulama-ulama di urang, para kiai di urang aurat eta bis. Non pertama asal istighfar di ruang surat, terus la ilaha illallah di ruang surat, terus kaituna la ilaha terus kaituna Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna muragam mun sorangan Allahumma ajirni minan nar, salamatkeun abdi tina segala kaki itu kita doa teh. Mun hese teh wiridan teh. Kan hese? Kalau bana maki itu yang likum-likum gaji lo mah. Minimal pemuda lamun kurang can bisa maca istighfar di ruang sulat, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sang satrasna di ruang sulat, Allahumma ajirni di ruang sulat, teras subhanallah di ruang sulat 33, terus nanti alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 ditambahan ku zikir terakhirna minimal lamun kurang can bisa itu baca-baca mobil we. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Eta we 10 wangsulan balik we urang. Ini mah lamun teu daek lidah ketika kaberes baca we eta 10 wangsulan. Jadi ulah waka ngajengkan tina tempat salat urang sahinggakeun can maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sareng satrasna 10 wangsulan. Dibaca lah eta. Ya anu hade mah kayak di eta dibaca. Pertama urang babaranan wiridan jeung imam, beres babaranan wiridan jeung imam, baca la ilaha illallah 10 wangsulan anu bieu. Terus maca ulun salat sunat, awabin sareng saya bana eta mah promola pun sae. Ngan ieu mah lamun sangat duluna urang ieu nya minimal urang baca we eta. Saat setepan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir.
maka bakal dirasa dijaga tina setan, dirasa dijaga tina sakabeh perkara anu mantap anu teu dibicara sekurang, nu dipikasieun, nu dipakakeun musibah anu rek terjadi ka urang insyaallah dirasa ku Gusti Allah ketika urang daek ngaoskeun eta kitu nya. Oleh cenanya non lamun arek sare kemudian baca heula Al-Qur'an. Naon we urang pikir mah nya? Lihat orang kan ari maca kudu maca kahfi heula mah urang panjang di saat anu hade mah tabarok heula kan Kanjeng Nabi mah tarawah kakulem kan sehingga ke maca heula alif lam mim tanzil, maca surat tabarok, maca surat kahfi Kanjeng Nabi. Urang mah Kang Yati atuh baca-baca kudu nya 10-an surat, 12-an surat. Tamade ku tabarok ku meh sare teh. Lamun urang hayang digampilkeun dina sakaratul maut cenah geuningannya di antara sing getol maca tabarok kahfi eta mudah surah kahfi. Yeuh. Masyaallah. Terus aya deui kumaha cenah urang mah euy eta mah bisi panjang teuing waktu subuh panjang teuing eta mah. Beres netepang subuh lamun panjang teuing mah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Teu apal panjang nu pendek we urang mah teu bisa-bisa teh mah dikira la ilaha illallah ya 10 bang surat nu teu bisa nu panjang. Ngan biasana pan ari urang mah kanya dibere nu panjang neangan deui aya teh leuwih pendek cenah wiridan teh. Ya, urang sok kitu. Jadi naon ari kahayang gede, ari dibere bacaan nu panjang naon hayang leutik. Masyaallah. Eta la ilaha illallah. Masyaallah. Wa Ahmadu wal Bukhari sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wahdika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa atubu laka bi ni'matika alayya wa a'udzu bika min faqtilni fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Eta anu panjang mah. Panjang nih. Kalau orang nanya daya astagfirullah istighfar astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi atau astagfirullahaladzim astagfirullah eta apa orang baca. Jadi ulah sampai ke beres tetepan teh langsung ini baca lah istighfar apa orang bacanya. Wah sebabna cenah pangeureungan dina salat ge geus pinuh doa mah cenah. Kan kitu nya urang. Doa dina salat ge geus pinuh. Aya di cukup dina ku salat oge urang mah salat ge belum tentu ditarima. Cenah. Matakan geuningannya engkin anu pertama ditimbang amal teh nya salat anu 5 waktu. Mungkin dirinya ditanyakeun deui, malaikat apakah masih kene aya ibadah nu lainna sok daekeun tara salat sunat. Ditanya teh sok daekeun tara wiridan. Bisi sholat kurang goreng, nah ayam goreng sholat kurang ditambah ku sholat sunat. Bisi bacaan-bacaan bacaan ketika orang sholat awal ditambahan dina wiridan. Doa sadaya nanti. Namun halo pakaya masih getol doa, pan urang terang deunya ari doa teh pedangna jalmi muslim. Lamun ayeuna urang kahayang urang hajat urang diijabah kahoyong urang dicumpunan ku Gusti Allah sing sering we nyuhunkeun ka Gusti Allah. Matakan pemuda ulah wani-wani ngagantungkeun diri urang kahayang urang ka jelema. Lamun ngagantungkeun kahayang hajat urang pangabutuh ka jelema ieu nya arep-arep wengke. Lamun eta jelema teu bisa nyumpulkeun kahayang urang wah jadi hate. Gantungkeun cita-cita urang kahayang urang hajat urang ka Gusti Allah. Lamun kahayang urang digantungkeun ka Gusti Allah mah Allah mah maha kaya. Hayang beunghar, hayang boga pamajikan soleh turus soleha, pamuda gampang agantungkeun dirina ka Gusti Allah dengan cara getol ngadoa. Kumaha we ngadoa mah. Cenah urang mah bahasa Arab teh nya bisana teh cuma istighfar we hungkul astagfirullahaladzim hungkul misalkan. Teu bisa Allahumma ighfir lana dzunubana teu bisa. Bismillahi Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad la ilaha illallah. Hiji nasor teu bisa, hiji nasor teu bisa misalkan Kang Yani. Istighfar we kesamua eta oge. Kunaon sababna kahayang urang bakal dicumpunan ku Gusti Allah lamun dosa-dosa nu aya dina jiwa raga urang
pemuda kurang bisa istighfar teu kudu neangan hiji anu angel pemuda ya jadi santri mah teu kudu ge ngomongnya nu teu kudu jadi santri sebenarnya pemuda ya urangnya da ayeuna mah geus lain masana geus lain waktuna urang kudu masa pendek puluhan tahun belasan tahun teu kudu ayeuna waktu ayeuna teu kudu urang jadi santri nu penting akhlak urang sapertikeun santri kaya di eta we urang hiji daek ngaji cinta ulama cinta habaib sakit we urang lamun urang can bisa jadi jalma soleh ulah wani-wani mika ijib mika bentuk ka jalmi soleh lamun urang teu boga ilmu ulah wani-wani mika ijib ka ahli ilmu lamun urang can ahli dina masalah ibadah ulah wani-wani mika ijib mika bentuk ka jalma anu geus getol ibadah sakitu urang saudara nya keur mah urang teh ilmuna eueuhan ibadah ngedur ngaku jadi jalma soleh ge ampun paralun kata mah kamu getol ngaji teresep ka alim ulama ka kiai teresep ka habaib teresep wah ripuh mungkin namanya nipu akan ini mah tanamkan rasa cinta urang dina hate urang ka alim ulama ka para habaib ka jalmi-jalmi soleh sabab arek kasaha deui urang muntang jaga di alam akhirat iwati ka jalmi-jalmi soleh iwati ka para alim ulama ka anbiya ka syuhada ngaku urang aya ngaku pangge teh pemuda di poe kiamat teh geuningannya ketika sakabeh manusia dikumpulkeun di padang mahsyar diantepkeun ku Gusti Allah ratusan tahun teu dicarek teu dilamek teu ditanya teu dicarek kan jadi diantep sakabeh jalma kumpul di padang mahsyar ratusan tahun ye jalma teh pinarakaeun atau pisukan diantep ku Gusti Allah cicing selama ratusan tahun jalma timiki umat Nabi Adam sampaikan ke umat Kanjeng Nabi Muhammad kabeh kumpul di padang mahsyar. Jadinya teh kang Yandi sataranya kabehnya awewe lalaki sataranya. Maka kan cek Isa ya Rasulullah apakah ke di padang mahsyar teh nu sataranya teh lalaki hungkul lain sakabeh manusia awewe lalaki di padang mahsyar kabeh sataranya teh make naon teu make senam teu make pokona sataranya teh nanti atuh cenah cek pemuda teh urang ngeunah nemposkeun mayang ke mana udah kumaha cek eta jeung Siti Aisyah ya Rasulullah aku berenang kaula isim baru katingali sadaya badan kaula katingali baru kujalmi-jalmi ieu Siti Aisyah ulah boroning ayeuna pangkatna anu getol ibadah ulah pangkat jelema anu getol maksiat anu getol ibadah ke makan jadi poro-poro inget kasih nama aya urang teh kemana moal ditinggalikeun jelema ke di padang mahsyar kabeh kumpul sataranya urang moal hayang nempo awewe sok sanajan ngeunah ka tempona aya di alam dunia moal nempo nama aya anu sataranya ke kang yang ditengeunah ayeuna oh nempo si salini kang yang dinya ngeunah ayeuna mah engke mah di padang mahsyar moal inget kadinya sakabeh pandangan manusia di padang mahsyar ditinggalikeun ka langit hayang buru-buru dihukuman ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Geus ripuh cicing di padang mahsyar ratusan tahun. Kesang jelema atuh kabeh pada desek kaya ni aya anu nepikeun ka muncangan, aya nepikeun ka tubuh, aya nepikeun ka cangkeng, aya nepikeun ka dada, aya anu nepikeun ka dieu, aya anu paliputan, aya jelema anu nepikeun ka dibeungkeut ku eta kesang kaya ni hese ka itu teu bisa lombang-lombang acan aya jelema kafir kitu. Geus ripuh ya Allah Gusti Rabbi hayang gerani hukuman pertama pandirinya jelma teh minta syafaat ka Nabi Adam kudu Nabi Adam jadi abul basar Nabi Adam teu bisa nyafaat terus ka Nabi Nuh ka Nabi Ibrahim ka Nabi Musa ka Nabi Isa cek Nabi Isa nu terakhir kaula baru bisa nyafaatan ka maneh kaula ge ripuh syafaataneun akhirna ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kayaknya orang hayang geura dihukuman ieu kakarek awal semula ucap ka itu ka neraka can kan itu mah kakarek cicing di padang mahsyar geus ripuh komo asup ka neraka kaya ni geus ripuh engke urang ketika dihisab amal masing-masing urang anak moal inget ka polot moal inget ka anak salaki moal inget ka pamajikan ada kan aya dina kitab Suriah dicaritakeun geuningannya
Dina tampil kopi dicaritakeun di poe kiamat di padang mahsyar aya hiji bapak cilaka ribu kayani minta tulung ka anakna jang ujang teh budak bapak baheula ketika hirup di alam dunia ujang loba ilmu getol ibadah senang getol sedekah syariatna pang ujang teh ti bapak meureun ceuk anakna ngajawab muhun pak abdi teh putra bapak keur di dunia baheula abdi dipasantrenkeun di ilmuan di modalan di itu di ieu bapak muhun nganten abdi teh putra bapak kumaha ceuk eta bapana cih atuh jang bapak menta amal ti ujang hiji we pan katingali bapak keripuh berat ayeuna jadi pada masa geus sekuat jang menta hiji amal kasayan ujang dibikeun ka bapak kumaha jawaban eta anak pak hampura lain teu karunya ka bapak boro-boro mikeun amal abdi hiji ka bapak abdi ge belum tentu ke ketika dihisab amal bisa selamat tina siksaan Allah masing-masing ge beres menta ka anakna ceuk eta salah ceuk eta lalaki ceuk eta jalma susugana we aturan rek ngagantungkeun diri deui ka pamajikan pangyan ke pangyan teh mah izakan heneng neng teh bojo akang baheula di alam dunia mumun neng teh baheula pan hayang emas dipanggulikeun hayang baju botoh dipanggulikeun hayang motor dipanggulikeun sahantero kahayang neng ketika hidup di alam dunia neng dicukuran ku akang muhun kang neng ketika hidup di alam dunia bojo akang kudu meh kitu ceuk eta jelema kang Yandi cih atuh neng pasihkeun kasayang neng ka akang hiji we neng pasihkeun ka akang kumaha jawaban pamajikan urang ke kang Yandi punten kang punten 1000 kali punten tong toroning ayeuna du hiji kang moal dibagieun satengah pun amal neng moal rek dibikeun ka akang neng ge belum tentu selamat tina siksaan Allah kan engke mah masing-masing maka kan lamun urang rek amal ibadah satak rek ulah rek ngadaguan ke geus mah boga harta ayeuna keneh kang Yandi meumpeng hirup belum tentu ayeuna urang mau harta kekayaan urang loba jang anak belum tentu ku anak-anak urang digunakeun dina jalan anu diberikan hidup Gusti Allah urang mau mobil balatak harta loba tanah lega urang mau buat ku anak urang mah dipake maksiat dipake judi teu ingeteun ka urang leuheung-leuheung budakna soleh soleha kolotna mau harta kekayaanna loba samemeh dibagi waris diwariskeun kang Yandi ayeuna mah euy samemeh dibagi waris teh euy urang ngeun wakaf ngawakafkeun tanah jang kolot urang karunya pan kolot urang namun ayeuna mah geus butuheun urang dahar deui butuheun ge ganjaran pangiring ki urang nu harirup neuneun we 10 hektar kang Yandi tah kita kitu engke lamun kang haji mau teh kitu urang sok sanajang sajeun kal tanah dikawakafkeun urang keur sarana pendidikan agama keur majelis taklim keur masjid selagi eta tempat dipake ibadah dipake ngaji dipake salat maka ngocor ka alam kubur maka kan lamun urang ngawakafkeun ieu bisi kolot urang baheula maot ngawakafkeun tanah misalkan 10 meter hari-hari digugat ku anakna lamun aya jelema aya budak ngagugat kana wakaf kolot baheula digugat ku urang semata-mata eta budak eta jelema teh teu nyaeun ka kolot kalian teu nyaeun di makieu panseueur aya namanya wakaf digugat emang bisa digugat tetapi ngeun loba aya kitu semata-mata eta budak teu nyaeun ka kolotna teu nyaeun ka kolot begitu nya engke mah masing-masing mun rek mikanya mah mun rek mikanya kolot urang hirup keneh pikanya kolot urang keur hirup keneh kolot urang geus maot urang hirup keneh carana kitu aya ni sedekah amal jariah keur kolot urang geus maot sabab engke mah pemuda ieu nya isi kolot urang geus parubus ayeuna kiriman urang padiah atau nawe lamun urang loba milik rezeki kitu sumbang ke harta urang lamun urang loba tanah wakafkeun keur sarana pendidikan agama keur majelis taklim keur masjid pake begitu urang mun urangnya angkat kolot sabab ke di poe kiamat mah sok saja urang loba amal sedekahna getol ibadah haji mineng ibadah umroh mineng pemuda engke mah di poe kiamat geus moal bisa ngabagi amal urang ka kolot urang dibagi ayeuna we eta jalan syafaat mah engke geus dihitung amal-amal ibadah urang syafaat Rasul engke ya syafaat para ulama engke geus disab amal urang pertama urang disab amal dihitung amal urang timit
cilaka atau bahagia. Mun cilaka kana neraka, lamun bahagia kana surga. Aya di kitu we. Ngengke kitunya ketika diasupkeun kana neraka dan disisa malaikat. Tah, malaikat ieu jelema teh geus eueuh amal kahandeanana ngeun aya keneh amal kasayanana. Coba risakeun aya keneh teu eueuh Gusti. Sieun mah selama hidup usia 70 tahun teu pernah ibadah, loba gorengna, loba maksiat daripada ibadah. Cik Allah Subhanahu wa taala. Nah, kumaha cik malaikat Gusti, apakah dia langsung dibalankeun wae kana neraka? Ulah wa kamaen balankeun wae malaikat. Bukakeun heula ta sumutna, calanakeun heula. Bisi dina hatena masih keneh ayat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bisi dina hatena masih keneh ayat imanan. Sok sanajan segede biji sawi diriksakeun heula tah dina hate urang teh aya deui. Jadi moal waka-waka ayeuna ieu jelema teh ahli neraka, jadi itu amalna eueuh muhadean di neraka. Tapi teu waka langsung diasupkeun ke neraka, ditinggali heula dicalanakeun. Calana sia misalkan. Jojor, calana cek malaikat calana. Ditinggali ku malaikat di seuteran pangjaya. Ah ditinggali, Gusti aya keneh geuningan imanna. Alah, kalian teh segede onger. Segede tongok Gusti kumaha ieu? Cek Allah kembali kasupiran ke alungkeun malaikat itu melalui syafaat jeung rahmat syafaat kanjeng Rasul rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Kemudian matakan ulah leutik hate da Allah mah rek ngasupkeun kana surga teh lain ningali bodas jeung hideungna kulit urang. Lamun ningali bodas jeung hideungna kulit jelema sahabat Bilal ge urang kumaha hideung. Lamun ningali jangkung jeung penekna kitu nya moal ningali jangkung jeung penekna, moal ningali genut jeung kunyina kan jadi moal, tapi Allah mah ningali layang guru, Allah mah rek ningali kana naon? Kana pangeunteut, kana rupa, kana adet pangadet urang, tapi Allah Subhanahu wa taala ningali ma fi qulubikum, kana perkara anu aya dina hate-hate urang. Nu ningali hate. Sok sanajan ayeuna pemuda misalkan salat najan bisa rapi, make baju kaosan pokoknya, tato pinuh misalkan, make celana keneh kang yadi keur kuburan. Nu penting mah pemuda ketika urang ngalaksanakeun pamaksiatan masih keneh getol misalkan can bisa bener ibadah, nu penting ieu iman ulah nepikeun ka leungit dina hate urang. Alhamdulillah dari eta penting mah. Nah, berarti cenah merentat cenah urang teu kudu salat teu kudu salat ieu mah nya. Salat mah kudu kan meureun nya, salat teh pihana agama. Lamun agama urang hayang hade tingkatkeun salatna. Lamun iman urang hayang kuat tingkatkeun salatna. Itu pemuda. Nah, ibadah di ayeuna neupeun orang. Ibadah cek tadi kayaknya ibadah mah geus kudu ibadah nu wajib nu wajib salat 5 waktu nu sunatna naon la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Eta mudah namanya baca istighfar, maca sholawat, maca zikir jeung sajabana naon urang bacakeun. Ah cenah urang mah rek ngenggewokan cenah nya ulah gitu mah naon ngenggewokan. Jang pepelet cenah teu laku keneh. Mus nuduh kang jadi mau penting deui ka. Ulah-ulah keneh ah. Eta mah iwati kaca disiapkeun deui mah. Insyaallah. Malah ya pemuda, lamun urang datang waktu isuk cek Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza asbaha Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Jadi ditulis pemuda. Jadi bacaan ketika datang waktu isuk di pemuda beres sholat subuh paling ngopi tegangnya disiapkan dulu sampurnamil menggunakan sampurnamil sampurnamil mantap gue pemuda. Tekuk naon ekstra begitu bakal buldog nu penting mah ngebul pemuda. Naon we? Patra. Naon we? Isuk-isuk siapkeun cai kopi hideung nya. Siapkeun urutna. Nah, bari eta teh Kang Yani baca. Naon Allahumma bika asbahna
wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaika nusyur. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaika nusyur. Katalah semuanya. Halo saya lagi jual. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Baca tadi. Datang waktu sore wa idza amsa qala, apabila datang waktu sore, nah sore ngopi deui bae Kang Yandi. Atuh dah grup lagi grup ngopi jeung kopi terjauh di kopi ya terus-terusan. Kebayang udah ngajak kopinya di Kang Yandi, kebetulan Kang ngajak ke Kang Yandi. Mau Kang Yandi mas solehah, Kang Yandi namanya. Ayah udah ngopi malah baru duit Kang Yandi namanya. Suki-suki Kang Yandi panggil orang bisi ayam nu teu boga kopi, poe isuk-isukan poe Sabtu datang ka imah urang gitu Kang Yandi. Siapa makani ngoba Kang Yandi ayat 30 orang itu berarti 30 ya Kang Yandi. Hebat ya. Beang kan Kang Yandi. Batian aja apa beda gitu mah. Masya Allah. Baca kemana? Ketika datang waktu sore, baca Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Baca tanya. Jadi bedana lamun isuk mah baca Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Tak baca mudah lamun urang hayang digampilkeun milik rezeki sing getol pikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cenah urang mata lain cuma sekedar zikir hukum la ilaha illallah hukum urang Quran ge dibaca sapoe sajud. Alhamdulillah itu mah pemuda. Teu kuasa poe sajud atuh saminggu sakali yasin pemuda. Pan urang nanya maca Quran teh Kang Yandi. Jadi urang mah maca Quran teh waktuan. Matakan batu bid'ah teh lain masalah maca Quran bid'ah teh waktuna cenah da waktu ituna. Ari maca Quran mah iraha wae cenah heueuh tadi maca Quran mah iraha wae nya ngan kare keur nongkrong dangdut maca Quran teu meunang. Di mana wae bisa maca Quran teu bisa, di mana wae bisa maca Quran di jero wae teu bisa maca Quran mah ya. Ngadenya ngan di urang mah lamun urang unggal waktu teu bisa maca Quran. Maca Quran tinggi di Fatihah sampai ke An-Nastara kayak gini ke tamat. Atuh yasin we saminggu sakali urang mah teu kuna naon ya. Aya di dituna aya dina irsyadul ibad ge nya aya Kang Yandi. Man qara wa an abi Said man qara yasin marrotan pakaan nama qara al-Qur'an marrotaini Kang Yandi. Ieu jadi lamun aya hadis anu dhaif tentang fadilah teu kunaon cek guru ge nya pake we keur masalah fadilah mah. Mun urang maca yasin sabalikan nya rek saminggu sakali maca yasin mah kaya dina setiap malam Jumat ya urang mah ya date kasiweul cenah ya pemuda loba kasar urang mah mipiring saja banget saminggu sakali anu ade mah pemuda waqiah geus asar gerahaya babari mah waqiah geus asar geus subuh waqiah geus asar waqiah geus magrib yasin aya di gerahna mun babari mun sakala hubungan sakala ruwet masalah gampang geus pemuda asal modalna yakin, modalna mudawamah. Ulah ieu maka kakak saminggu nya maca yasin teh geus perek eueuhan cenah. Cenah ijabahna nya ulah perek, mudawamah terus. Lamun urang maca yasin sabalikan. Yasin surat yasin sabalikan. Pakaan nama Al-Qur'an marrotaini maka sarwajib maca Quran 2 kali tamatan. Ieu nya mah bahaya. Tadi dalilna kan enggak. Menurut pemuda lamun urang teu bisa maca Quran sakabeh 30 juz urang mah teu bisa maca Quran teu bisa lagi cuma yasin urang mah bisa kan ini baca we yasin urang ganda keur salat yasin pemuda ade panjang atau meureun cenah panjang atuh saayat yasin pemuda Allahu akbar. Ieu maca sabalikan surat Yasin sarua aja urang namakeun Quran 2 wangsulan.
Terus dina sabari riwayat man qara'a Yasin ibtigho awajhillah gufira lahu ma taqaddama min dambihi faqra'uha inda mautakum. Dalil keur macakeun Yasin keur maot. Sing sahaning jalma qara'a anu maca Yasin kana surat Yasin tujuanana teh lain karena hayang loba duit Kang Yandi, lain hayang laku ka awewe deui pemuda. Pan aya geuning Kang Yandi ijajahanana maca Yasin 40 hiji balik kudu beres sapotik insyaallah cenanya. Awewe bakal nguliling ka 5 urang pemuda. Gae pemuda ya. Lamun urang geus ditolak ku awewe baca Yasin 40 hiji balik ya. Lieur ka sapotik maca Yasin 40 hiji balik. Sabalik sarua aja 2 kali nawatkeun Quran. Kabayang Kang Yadi lamun 40 hiji balik we urang maca Yasin kali kan 40 hiji kali 2. Enggak. Loba ya. Tadi lamun urang maca Yasin tujuanna hayang ngengingkeun kalidewan ti Gusti Allah, maka bakal dihampura ku Gusti Allah dosa anu geus dilakukeun baheula mata qadama min dambihi. Dosa-dosa urang anu geus dipilampah baheula dihapus ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Takkan singkeutol maca Yasin singkeutol pemuda. Terus faqra'uha inda mautakum, maka bacakeun Yasin ku aranjeun kabeh apabila aya nu maot. Aya di aya pan batur teu barakieun Kang Yadi nya. Aya pan teu beukieu nya. Yang naon atuh bacakeun Yasin. Urang kan beuki keneh nya, teu bae urang ada beuki ka Yadi baca Yasin ya. Lalu sakarat, hese sakarat baca surat Ar-Ra'd ulang gitu ya. Sina gara-gara buru-buru maot cenah aya kada sina buru-buru maot surat Ar-Ra'd pemuda. Aya cik kuring pernah buka aki Kang Yadi. Baheula ribu nu seribu geuringna ari cek kiai teh caranya cek teh roduk keule cenah. Aki ge berapalnya? Surat Ar-Ra'd teh hiji surat lamun aya jelema geuring geus ribu karunya sampai bacakan surat Ar-Ra'd supaya gancan maot cek aki cenah. Dibacakan ku anak-anak ada yang maka jadi nyara Allah dibacakan tidak surat Ar-Ra'd terjadi benar eta mah aki simpuri terjadi baca surat Ar-Ra'd tunggu nama Yasin tunggu nanti kena siapa ngaduakeun pae kae astagfirullah tujuan apa lamun dina diprek dipanjangkeun yusona sina buru-buru cager lamun rek diponokeun umurna sina babari dina sakaratul maut kitu pemuda. Ngan ieu urang lamun aya nu maot cenanya faqra'uha inda mautakum, bacakeun surat Yasin disangingkeun jalma-jalma nu mararang. Padahal urang aya jalma nu maot bacakeun Yasin. Aya teu guna. Nah, perlu dieuleun di dieu. Baca Yasin, teu bisa Yasin kulhu pemuda 10 balikan 12 wangsulan naon urang baca. Kulhu aya man qara'a wallahu ahad sampikeun kaberes pada sholatil fajri asar maratin lam yasir ilaihi dan bunti dari kaliyaum. Mudah lamun aya hiji pemuda maca Yasin teu bisa, maca zikir nu tadi teu bisa, bisana cuma hiji-hijina qul huwallahu ahad kan ya. Baca we eta pemuda. Iraan baca rek beres salat rek aya maot baca qul huwallahu ahad kayak ni. Baca kulhu naon urang biasa lamun urang biasa ayat-ayat Allah ayat-ayat Al-Qur'an anu sanes bisana cuma kulhu jeung Fatihah baca kulhu jeung Fatihah teu bisa kulhu we kaya kulhu lamun urang maca kulhu cenanya 10 wangsulan satos netepang subuh maka eta si jalma dina eta poe moal kakeunaan ku dosa hartina dosa nu dilakukeun dina poe eta bakal dihapus ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Loba pemuda di ganjaran leunna sebenarnya mah. Ngan urang bilang pahnah nu hese mah. Pemuda maca tasbih jeung sajabana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ek tasbihna, ek la ilaha illallah, loba lamun urang yang dihapus dosa sama bacaan pemuda, loba dosanya bak awewe hayang dihampura ku tasbih, ku dikir naon we urang. Dosa nyium awewe pemuda.
la ilaha illallah, subhanallah. Beres nyium awe teh pemuda. Oh, leuheung awe teh ora keneh Kang Yandi. Eta geus sekolah 70 tahun. Iya, ribu. Ribunya. Istighfar. Tasbih ongko istighfar ongko kayak gitu. Astagfirullah. Lah maca tasbih tanasarot anhul khotoya wa dunub kama tanasarot auraqus sajad. Lamun urang getol maca tasbih timitit subhanallah walhamdulillah sampikeun ka beres, maka dosa-dosa nu aya dina badan urang murulung Kang Yani kabeh ge. Nu leutik muda. Dosa-dosa nu leutik tinimiti ayeuna ti luhur sausap rambut dihangat sausap dampak, dosa-dosa urang lamun urang getol maca tasbih muruluk dosa-dosa urang, kasalahan-kasalahan urang, dosa-dosa urang dihapura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha murulukna seperti murulukna daun-daun anu garing tina tangkal-tangkal anu geus garing muruluk. Itu jadi dosa-dosa urang teh ketika orang macakeun subhanallah walhamdulillah atau maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, maka kasalahan-kasalahan urang, dosa-dosa urang murulukna seperti murulukna daun-daunan tina tangkal kayu ketika ditiup ku angin. Nah, mudah kitu. Jadi urang mah nya saeutik demi saeutik, saalit demi saalit kenging pangaosan teh tapelkeun urang istiqomah dina naon we, urang bisa istiqomah kakarek dina wudu, istiqomah terus dina wudu, rek gawe wudu rek kitu rek wudu, urang kakarek bisa istiqomah dina zikir terus udah naon we urang istiqomah. Naon sababna? Sabab urang ibadah loba ge ari teu istiqomah maka aya moal bisa ngahasilkeun kana buah moal kayak di. Jadi tetep urang kudu istiqomah, kudu mudawamah supaya bisa ka Allah buahna kapetik hasilna jaga di alam akhirat. Insyaallah lamun urang bisa istiqomah dina ngalaksanakeun ibadah dina kasayan pengurang jaga di alam akhirat, di alam dunya pun bakal diberikan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala barokahna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barokahul Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin adada al-waqi salatan tarzuquna min ahli taufiq wa tuqallibuna biha al-hudud ila al-baitil 'atiq wa ziyarata qabrihi wa bi siddiq wa ala alihi wa barik wa sallim. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bismil Fatihah wa bihayyatil Fatihah wa bi barakatil Fatihah wa bi karamatil Fatihah ya Allah ya Karim ya Hamid wa ya Masyarrani wa ya Manibani wa ya Ham wa ya Dafi Ambala ya Allah wa ya Dafi Ambala ya Rahman wa ya Dafi Ambala ya Rahim. Subhanallahumma wa tahiyyatuhum biha salamun wa alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Akhiran kalamun hafidzan kasuhur hamdulillah ta'ala wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa kalau kau tonton, subscribe, like, and share.